Eh, tuh si Mamang. Mana? Moal, saya mah sombong jelema sok. Keur ceuli mah mun mun ngaliwat ka dieu. Nanya moal saya teh mah. Geus antepkeun, we antepkeun dah. Manteuing. Ya, geus pura-pura teu ningali we urang mah. Heeh. Eh. Tumben teu naranya barudak teh. Eh naon nya. Eh, calageur teh. Lain. Nah, sih. Lain. Tumben saya teh naranya ka Amang saya teh naon itu. Nyawa aku naon geuleuh-geuleuh ku naon biasana ge tara kitu. Cih, itu ya ke hare-hare. Ini aing. Butak sih, naon ieu? Bau ieu mah. Anjing ieu mah api anjing teh. Mang aing ieu mah jiga nama geus ngawalu jiga nama. Heueuh bener oh. Tas aing pala aing tos ngawalu bieu teh. Sekadar jengkol lah. Karasa ngeureun bau. Akan si goblok tah.